Mekah keburu paspor Pak Yuli. Lagi buat pilot karena ke restoran muda gitu. Liar jalan. Apa kata pasti kulit kopi kopi tadi orang cemok. bunga ya kalau nanti kita balaskan ku sampaikan Iya kan Siratal ladzina A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza mathalan yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Dua benar. Alladzina yanquduna 'ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusra wa yufsiduna fil ardh ulaika humul khasirun. Bismillahirrahmanirrahim.
qaulil Yahudi kana bacotna Yahudi. Bacot berarti. Naon atuh ka Yahudinya, kira ku nyariosna Yahudinya. Tapi Yahudi teh keur ngolok-ngolok wae ka Nabi ya. Soalna urang ge nya ditakdir beramak mata nya. Nyariosna teh kita. Cumur Yahudi. Lama doroba dina samang-samangsa ngajadikeun sa Allahu Gusti Allah al masalah kana contoh biduba bikana laeur awa leungit di qaulihi ta'ala dina dawuhan Allah ta'ala wa iyas luhumud dubabu syai'a ayat wa iyas luhum ad-dubabu syai'a ya ayuhan nasu doroba masala fastami'u lahu innal ladzina tad'una min dunillahi la yakhluqu dubaba wala yajtama'u lahu wa iyyasrubhumud dubabu syai'a lastangkibuhu minhu du'umpat tolibu wal matlubu. Surat Al-Haji ayat 70. Wal angkabuti jeung lapat angkabut lancah. Iqaulihi dina dawuhan Allah Ta'ala kama salil angkabuti. Lapat masalul angkabuti. Masalul ladina takhadu min dunillahi awliya kama salil angkabuti ittakhadhat baita. Surah Al-Ankabut ayat 41. Ma aradallahu bi dzikri hadhil asya'al khasisati ma arinaon aroda eta ngarepkeun saha Allah Gusti Allah bidikri hadhil asya'i ku sabab nyaritakeun ieu pirang-pirang perkara al khasisati anu goreng turun naon innallaha ayat innallaha fa'il tina nazala innallaha sa'nyana Allah la yastahi eta henteu peduli Allah tina hayya tina era kurang tepat di artian era manya Allah la yastahi eta henteu peduli Allah aya riba kana yen ngajadikeun Allah yang ala tegasna ngajadikeun Allah masalan kana contoh jadi dorobat bimana ja'ala
Lamun doroba bimakna doroba hartina deungeul mangka ngamutadikeun kana maf'ul hiji. Lamun doroba bimakna ja'ala mangka ngamutadikeun kana maf'ul dua. Dia maf'ulna dua berarti doroba bimakna ja'ala. Ayat riba kana yen ngajadikeun Allah yaj'ala tegasna ngajadikeun Allah masalahna kana contona perkara. Ari lapat masalah maf'ulun awwalun eta maf'ul kahiji. Ma ari lapat ma nakiratun mausufatun eta nakirah mausufah. Mausufatun an disifatan bima ku perkara ba'daha anu tetep dina sabadana ieu ma. Maf'ulusanin anu jadi maf'ul kadua. Asalna mah maf'ulun saniun. Anu jadi maf'ul kadua. Aya masalah tegasna karena anu manawe contoh kana bukti itu masalah au zaidatun atawa ari itu mate eta pikeun ma zaidah tetapi au zaidatun atawa ma zaidah lita kidil hisati pikeun muatan goreng pamatuluy ari perkara badaha anu tetep dina sabadana itu al maf'ul tsani eta jadi maf'ul kadua. Nyata lapat ba'udoh dan lamun dijadikeun makna kirah mausufah maka makna dijadikeun maf'ul kadua. Jadi masalah kana contoh ma kana perkara. Lamun dijadikeun ma jaidah masalah ma kana contoh ba'udotan kana rambut. Lamun dijadikeun ma nakirah mausufah mah mempunyai makna, mempunyai arti, maka baudoh jadi sifat. Anu nyifatan kana ma. Lamun ma dijadikeun ma zaidah maka ma ieu tidak mempunyai makna, tidak mempunyai arti. Pikeun naon gunana lita kidil hisati. Pikeun akidan, pikeun muatan goreng. Jadi ma zaidah ieu teu ari ngabogaan makna mah cuman pikeun muatan. Ba'udotan kana rametu. Ari lapat ba'udotun mufradul ba'udi eta mufradna lapat ba'udun. Jadi ta'na teh lil ifrad. Jama'na teh ba'udun dimufradkeun jadi ba'udotan. Jadi ba'udotan, ba'udotin. Wa jeung ari itu bu'ud
leutik ramat. Pama tuluy ari perkara paukoha anu aya dina saluhureunana ieu mah ai akbaru tegasna leuwih badag minha tibatan itu baudoh minha tinimang itu baudoh ai layat ruku tegasna henteu ningalkeun Allah bayanahu kana papertelaanana itu mah lima lantaran aya perkara pihi anu tetep dina itu emak minal hikami nyatana tina pirang-pirang hikmah. Ba'amal ladina mangka anapun ari jalma-jalma amanu anu ariman ieu ladina paya lamuna tah eta nyarao itu ladina amanu anak kana sanyanyana itu contoh ayeuna masalah tegesna itu contoh al-haqqu eta hak khobar annahu asabitu anu tumetep awaqimu anu tumiba mauqi'ahu dina tempatna itu hak tepat sasaran mir rabbihim nyatana ti pangeranna itu ladina aman wa amal ladina jeung anapun ari jalma-jalma kafaru anu ariman ieu ladina itu ya biasa sama ini karasa ya kenapa kon kaparo teh mah kaparo itu kita mati isin aja kamu tadi teramen mantan ngadain ke nusare eta mah kuduna jeung coklat sih iya dah kumaha bahan bakar pertama premium pertalit premium udah jeruk coklat mah premium atuh lemot kana otakna ge beda di jeung corona batuk ieu kaparu anu kalapir itu ladina paya puluh ta eta nyarita itu ladina kaparu mada ari naon aroda eta ngarapkeun saha Allah Gusti Allah bihada kana ieu naonana masalan contona ari lapat masalah tamyijun eta jadi tamyij tak lobotna naonana cirian ari di pesantren salafi mah aya bihadal masali tegasna kana ieu contoh wa ma jeung ari lapat mah anu aya di lapat mada istifhamun inkarin istifhamu inkarin eta istifham inkari jadi lain nanyakeun kasih kena mata Allah kenapa Allah membuat contoh seperti ini itu bahasa Indonesia nama nah
siga pertanyaan padahal itu mengingkari bahwa Al-Quran ini bukan wahyu dari Allah, melainkan hanya hasil karya Muhammad. Itu keur mengolok-olok. Jadi nate istifham inkar. Mubtadaun anu jadi mubtada. Tak lubat. Nah ari teh mubtada. Wada jeung ari lapada bimakna ladi eta make makna aladi bisilatihi ku make silahna itu lapad aladi khobaruhu anu jadi khobarana itu aladi eta aroda teh anu jadi silah maka aroda eta aroda ayu faidatun tegesna anu mana wae faedah fihi dina itu masa nyen ramatu aya faedahna anu ibadah atuh gajah aya faedahna sapi aya faedahna leuwih leutik tibatan ramatu aya faedahna aya hikmah. Qala ta'ala ngadawuh Allah ta'ala fi jawabihim dina ngajawab pertanyaanana itu ladina kaparu atau rapitina ocehanana itu ladina kaparu. Karena itu bukan suatu pertanyaan, itu hanya ocehan. Yudillu bihi kasiro wa yahdi bihi kasiro. Yudillu nyasarkeun Allah bihi kalawan itu contoh bihi kalawan ieu contoh ai bihada masali tegesna kana ieu contoh tegesna ku ieu contoh kasiron kajalma loba anil haqi jauh tina hak anlil hukmi likubrihim lantaran kupurna itu ladina kaparu bihi kana ieu masa wa yahdi sareng nuduhkeun Allah bihi ku itu contoh ku itu masa kasiron kajama loba minal mukminina nyatana ti jajaran jalmi anu marukmin litasdikihim lantaran ngabenerkeunana itu ladina aman atau abilitas dikihim lantaran ngabenarkan itu mukmin bihi karena itu contoh karena itu masa wa mayudillu jeung teu nyasarkeun Allah bihi kalawan itu masa ilal fasikina angin kajama-jama anu parase al origina anu kaluar anto'atihi tina to'at ka Allah aladina anu jama-jama ari lapat aladina na'tun eta jadi na'at aladina anu jama-jama yang kuduna anu ngabaratalkeun itu ladina ahdallahi kana janji Allah mak tegesna kana perkara ahida anu ngajangjikeun Allahu kana ye ma ilaihim kaitu ladina ilaihim kaitu pasikin kana ladina eta aladina yang gurunya ilaihim kaitu ladina fil kutubi dina pirang-pirang kitab mina imani nyatana tina iman bi Muhammadin kakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimba di misaki tina sabada muatanana itu misak tina sabada muatanana itu janji ahdallah
taukidihi tegasna nguatanna itu janji alaihim ka itu ladina kaparu wa yaqtauna jeung margatkeun itu ladina makana perkara amaro anu marentah saha Allah bihi kana ieu mah ayu sholat kana yen ditepungkeun ieu mah mina imaninya tanatina iman di nabi ka Kangjeng Nabi Muhammad warahmi sareng margatkeun kana baraya margatkeun silaturahmi warahmi sareng kana silaturahmi wa ghairi dalika jeung kana salian ieu madkur itu madkur anu diceritakeun eta minal iman bi nabi warahmi wa kanjeng ari lapat anu aya dina lapat ayu sholat badalun eta jadi badal min domiri bihi dina domirna lapat bihi ayu sholat wa yufsiduna jeung anu ngararuksak itulah dina kaparu bil ardi di muka bumi bil maasi ngaruksakna ku pirang-pirang maksiat wa ta'wiki jeung ngahalang-halang anil iman tina iman ulaika ari itu pasikin al mausufuna anu disipatan bima ku perkara dukiro anu geus dicaritakeun ieu mah nyata yang kuduna adallah wa yaqtauna ma amarallah wa yufsiduna bil ardi eta sifat-sifatan fasikin kata Nabi ladina kafaru hum eta ari itu fasikin al khosiruna eta anu larugi kabeh jadi al mausufun tong ka diobaran ulaika ari itu fasikin al mausufuna anu disifatan itu ulaik bima ku perkara dukiro anu geus caritakeun ieu mah hum eta ari itu fasikin al khosiruna eta anu larugi kabeh lima sirihim lantaran balikna itu fasikin ila nari kana neraka al muabbadati anu dilanggengkeun alaihim cilaka ka itu fasikin. Ayat innallaha la yastahi ayat riba anu hartosna Allah sanyana Allah tidak peduli ngajadikeun contoh kana ramaktu bahkan lebih leutik tibatan ramaktu naon sabab segala sesuatu anu disampaikan ku Allah anu diciptakeun ku Allah itu selalu mengandung hikmah. Ada keuntungan, selalu ada keuntungan. Contoh Allah ngadamereungit aya keuntungan teh. Aya pikeun anu usaha obat nyamuk. Selalu ada hikmah. Tak turunna ieu ayat innallaha la yastahi ayat riba masalah dina suatu ketika orang-orang kafir mengolok-olok Nabi
buatan hasil karya Kanjeng Nabi Muhammad. Wah. Tak ayeuna oge masih mengolok-olok ngaguguyonkeun, ngaistighfar, ngaistihja. Jadi dina waktu harita Nabi upami nyarioskeun ayat-ayat Al-Qur'an menjadi cemoohan. Menjadi ledekan. Betah ketika urang nyampaikan sesuatu boh tina Al-Qur'an, boh tina hadis, nyampaikan syariat-syariat agama, diguguyonkeun, diledek, dihina. Nah, urang entong jadi sakit hati. Nabi mah leuwih ti kitu. Ngan bedana ini kunaon ya orang kafir ngaguguyonkeun teh kana Al-Qur'an, kana ayat-ayat Allah, kana wahyu-wahyu Allah, kana ucapan-ucapan Kanjeng Nabi Muhammad, lain kana tingkah lakuna Kanjeng Nabi Muhammad. Karena tingkah lakuna Muhammad maka ya cawakeun ku kafir oge diakui. Ucapan ledek tingkah lakuna mah. Matak teu wanieun ngahina kana tingkah lakuna, kana jasada teu wani. Ai urang mah lah anu ngahina ka urang, anu ngaledek ka urang, anu ngaguyonkeun ka urang mah lain kana perkara anu disampaikeunana lain kana Al-Qur'an, lain kana hadisna, lain kana kaul ulamana, tapi ngaguyonkeun kana tingkah laku urangna. Naon sabab tingkah laku urangna jauh daripada ayat-ayat yang disampaikan. Atuh hari kitu mah beda atuh Nabi jeung urang. Cacak Nabi anu dihina, anu diguguyonkeun ayat-ayat Al-Qur'an. Nabi teu marah. Nabi teu emosi. Nabi teu putus asa. Atuh komo urang. Masyarakat urang mancan pernah ngaguyonkeun apa yang disampaikan oleh kita. Anu didugikeun ku urang, ayat-ayat juga ngaguyonkeun kana Al-Qur'an henteu. Ngaguyon berarti ka urangna, beda anu dicaritakeun ku urangna jauh. Jeung bukti anu dicaritakeun ada ngomong we hadis. Kan gitu. Saeutik nu dibaca ayat Al-Qur'an. Gitu urang aya. Ai laku pa jauh-jauh. Eta ketemu tong amel. Aduh. Kemungkinan kunaon wararaga ngaji ka urang mungkin urang ieu jauh kene aya penilaian negatif di pandangan masyarakat, aya penilaian negatif di pandangan mustami. Tak jangan simkuring henteu ngajadikeun sakit hati, henteu matak ngajadikeun pikiran-pikiran negatif ketika ditinggal oleh mustami, ketika ditinggal oleh jamaah karena merasa bahwa diri kita ini jadi bahasa Indonesia gitu ya. Padahal tinggal mau roti di kamar kayak gitu. Bahasa Cina ya. Kata hati. Jadi wajar dijawab ke urang oge, da urang mah lebih berdosa gitu daripada anu diurukan ku urang. Lebih salah daripada anu diurukan ku urang. Lebih goreng daripada anu diurukan ku urang. Tak wajar gitu. Jangan ngubaran hati, tapi
Tapi itu orang berusaha, karena jiwa seorang kiai mah harus lebih baik, harus lebih baik. Dan ketika aya anu nyaritakeun kagorengan anak kiai, kan ya jelema teh nyaritakeun kagorengan kiai nya, nah kade urang ulah didukung. Ulah. Urang al-alim habibullah walau kana fasiqan, al jahil adullah walau kana abidan. Urang itu lamun aya hiji jelema ngagoreng kiai, ya kan bae itu mah. Ulah sok diturutan da itu mah. Alim itu mah kiai sok sanajan dina kaayaan fasik oge da anggar kekasih Allah ketika tobatna bakal ngalewihan 70 tikeun ibadah urang. Tuh, urang masuk sanajan ngabukti apa ibadah, urang mah da musuh Allah, da urang mah jelema bodoh. Benar. Oke urang, jangan urang. Naon aya prinsip urang. Jangan ingin tahu kesalahan seorang guru. Naon sabab? Hiji mata nurunkeun kacintaan urang ka guru urang. Lamun urang-urangan kacinta ka guru urang, maka madaratna ka urang. Ulah hayang nyaho. Jangan ingin tahu kesalahan seorang guru. Lamun aya meja oge, tong didek. Karena darah seorang guru, darah seorang kiai racun bagi jelema anu ngabencina, racun bagi jelema anu ngomongkeunna. Bakal aya efek negatif kembali kan ngomongkeunna. Ulah hayangnya. Urang mah teu pati nyaho oge ditatanyakeun. Bener teu urang. Sekalipun katingali ku panon, anggap wae salah tingali. Sekalipun kadenge ku ceuli, anggap wae salah denge. Sekalipun aya beja, anggap wae eta beja salah. Katingali nyeriting ku panon dipeureum-peureum oge katingali bener sia teh salah, buru-buru akurkeun kasalahan ajeuna eujeun kasalahan urang. Nah, mengkol tadinya. Jangan mengkolnya. Nah, kembali deh. Turuna ieu ayat innallaha ayat riba masalah ketika Quran diolok-olok, dihina, diledek, diguguyonkeun ku orang-orang kafir. Cek orang kafir maknya Allah anu agung, Allah anu mulia make nyieun ayat nyaritakeun laleur, nyaritakeun leungit, nyaritakeun reungit. Aku ngewajang Allah mah teu pantes nyaritakeun anu kitu. Wah, ieu mah lain meunang Allah, cek kapir teh imam meunang maneh. Muhammad, kakak jeung Nabi Muhammad. Maknya Allah anu agung, Allah anu mulia make nyaritakeun lancah sagara dina ayat-ayatna. Ngewot atuh jeung Allah mah teu pantes nyaritakeun lancah. Kitu teh jadi bahan guyon teh, jadi bahan ocehan. Ku sabab kitu mangka lungsur ieu ayat innallaha la yastahi ayat riba masalah ma ba'udatan pamapuqoha. Sanyana Allah tidak peduli lamun bahasa henteu disaring nama Allah henteu eraeun.
kan bahasana kudu ditakwil. Tidak peduli jamaah untuk apa gengsi. Allah ngajadikeun naon-naon oge. Allah erek nyaritakeun reungit, Allah erek nyaritakeun ramentuk. Tidak peduli. Erek nyaritakeun anu alus, erek nyaritakeun anu goreng, tidak peduli untuk Allah. Innallaha la yastahi ayadriba masalah ma ba'udah tanpa maquqah. Nyaritakeun anu leutik tibatan ba'udah, anu leutik tibatan ramatuk, atawa nyaritakeun anu leuwih badag timatan ramatuk. Naon sabab? Sabab segala sesuatu anu dicarioskeun ku Allah, anu didawuhkeun ku Allah, anu didamel contoh ku Allah mengandung hikmah. Hikmah teh keuntungan. Hikmah teh kebagusan. Lamun di tilik-tilik antara reungit jeung gajah, gagah keneh reungit. Lamun ditingali dina pangawakan memang jauh berbeda. Tapi lamun ditingali dina gagah, gagah keneh reungit. Tulale gajah hampir tidak berguna. Kuping gajah yang besar seperti itu hampir tidak berguna. Badan yang besar itu hampir tidak berguna. Tapi reungit anu leutik atur teu katingali. Sukuna oge genep reungit mah. Bogeun sayap bisa ngapung, pan gajah mah teu bisa ngapung. Namrud, seorang raja yang zalim, seorang raja yang jahat, mautna kusaha? Lain kusabab gajah, tapi kusabab reungit, dicocok reungit, eta Namrud is there. Kenapa gengsi? Ketambah malu. Maka tidak peduli bagi Allah. Ya Allah menyeritakan itu ayat hikmahna sampai ke bukan jeung Nabi Muhammad ke kafir-kafir anu ngalaweneh. Daripada nyiptakeun maneh naon manfaatna? Maneh naon faedahna? Maneh naon gunana? Reungit mah aya gunana. Reungit mah aya faedahna, reungit mah aya hikmah. Kayak aku sarare. Oh, makanya hewan pabrik nyamuk. Mau pabrik nyamuk mau baygon ya. Keuntungan. Keuntungan. Lamun nilik-nilik kajagoan kagak ya kok kena reungit jeung gajah ya. Awak demam bergajah tapi benak demam berdarah teh ku reungit lain ku gajah. Coba ka reungit. Aya hiji seperti parati nyocok teh naon nya? Ngabokeun jarumnya cara jarum. Eta pan leuleus leutik oge leuleus, tapi tiasa menusuk kana kulit anu liar. Terak bedog. Anu teu teurak naon? Emo teu teurak bedog aya jampena. Oh teurak bedog ge mah teurak bedog. Waduh ke dicocok. Dicocok teurak wa. Ai kadek kage jarang ku reungit ngage celang gitu. Allah berkata, Allah kagak lagi benar. Jadi ba'udatan. Aya lapan ba'udatan teh mufradul ba'udi wa huwa sigharul baqi. Letik-letikna ramatu. Bama fauqaha Allah nyaritakeun anu saluhureunana. Warma
rek nyaritakeun anu leutik aya pepertelaanana. Layak ruku bayanu lima fihi minal hikami. Nyaritakeun anu padat aya hikmahna, nyaritakeun anu leutik aya hikmahna. Tidak peduli jeung Allah. Apa yang disampaikan oleh Allah mengandung hikmah, mengandung manfaat, mengandung faedah. Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Mangkana konari jama-jama anu ariman fa ya'lamuna taheta nyanaho itu jama-jama anu ariman annahul haqqu sanyanya eta contoh teh al haqqu eta bener asabitul waqi'u mauqi'ahu mir rabbihim. Ngoceh jeung ngaledek teh eta jalma-jalma kafir. Anapun jalma-jalma anu ariman mah payak lamuna annahul haq. Bener eta contoh teh. Tepat sasaran ashabitul waqi'u mauqi'ahu mir rabbihim. Eta contoh teh tepat sasaran. Jadi membenarkan kana eta contoh. Allah nyarioskeun lancar. Jadi jelema-jelema dina masalul ladina takhudhu min dunillahi auliya kama salil ankabut eta. Allah ngadama perumpamaan jalma-jalma anu ibadahna lain ka Allah, nyembahna lain ka Allah, minta pertolongan anak lain ke Allah, mangka Allah nyen umpama sapertoskeun laba-laba sapertoskeun lancah. Lancah nyeun naon nyeun kanangna nyeun rumahna. Terus eta rumahna dicicingan ku lancah. Eta contoh berarti jelema-jelema anu menta pertolongan ngajadikeun pangeran kasalian ti Allah mah sapertoskeun lancah anu nyieun kanangna terus eta kanangna dieusian ku manehna. Nyieun WC diodolan ku manehna. Jadi daripada tidak berharga dina pada kekuatanana. Allah madama contoh lalu. Allah madama contoh reui. Eta teh nyeun perumpamaan ka jalma-jalma anu ibadahna lain ka Allah, ngajadikeun pangeranna lain ka Allah. Eta pangeranana ku Allah dititah nyieun laleur, sok bisa henteu. Pante bisa. Nah gitu, katanya yang kafir teh, kafir teh. Pangeranana ku Kangjeng Nabi Muhammad dititah nyieun laleur teu bisa. Allah mah bisa nyieun laleur, pangeran kami mah bisa nyieun laleur, nyieun reungit. Sok pangeran maneh bisa henteu nyieun laleur nyieun reungit. Kumaha jawab teu pantes Allah anu mulia cenah pangeran anu mulia make nyieun reungit sagala goreng eta mah teh kitu. Teu berkelak teh da bari sae orang kafir. Tapi Allah melanjutkan kana ieu ayat yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Wahai Muhammad, tuluilah dakwah terus yudillu bihi katsira. Hei kafir, Allah nyasarkeun ku ieu contoh ka jalma anu loba
lantaran naon sabab jauh tina kebenaran lantaran kalupur maneh teu ngarti maneh teu nyaho teh sabab maneh mah kupur rampik wayah dibihi kasiro daloba jamaah anu dituduhkeun ku Allah ngajalankeun kana hak narima kana ieu contoh lantaran eta jelema arariman kenalah mamadah cik Allah kami nyaritakeun laleur loba anu kalapir kami nyaritakeun laleur loba anu hariman terus daripada dipakai enteng dipakai kehidupan yang kurang jadi orang tuluy maju sur ayah haji imanya kabungkur mamadahan kasih menguring mawa masyarakat mah kudu lir ibarat mawa hayam dina karamah lamun hayo wae ditinggalian ka tukang moal maju-maju tuluy wae bae si pacok sing grebeg oge antepan nu penting nepi Tapi kapan ya kami hayam sabaraha hiji we nu kabawana mangke kenae nu paeh nama baledogkeun we kajarian gitu teh timbul sama kata aku jeung contoh ieu yudillu bihi kasiro wa yahdi bihi kasiro dalam ningali ditilik urang merhatikeun masyarakat mana moal maju-maju kawas putrana Luqmanul Hakim ngeluh karamana bapak da abdi serba salah di masyarakat usaha salah diaromongkeun teu usaha salah diaromongkeun usaha diaromongkeun kiai-kiai usaha santrina teu kabapatan teu usaha salah oge teu usaha siga hayang dibere wae kudu kumaha tuh abdi sur Syekh Luqmanul Hakim hayo urang ka pasar ayeuna mah bijil teu kuda nu begang nu leutik pangbeganna naon cenah maman teh nu ageng lah tong loba tatanya hayo we bijil sok tuntun cenah kumaha giringkeun cenah ku bapa ini udah dituntut ku putra digiringkeun kuramana ngaliwat ka hiji perkampungan loba jelema anu narong kumaha cek jelema eta jelema arwuh kahaya mun atuh cenah tumpakan ku salah saurang pilih genti coba jar beun moal capek teh cek ramana ka putrana jan kumaha nyarita masyarakat digenaheun teu salah teu urang salah sok tumpakan cenah kumaha tumpakan ku putra dituntun kuramana ngaliwati ka hiji perkampungan cenah eta kolot teu boga eta budak teu boga wiwaha cenah teu boga pikiran da manehna mah jag-jag keneh cek urang cenah bapana anu numpak teh budak anu nuntun kumaha aja ngareungeus salah sok maneh nuntun aya bapa numpak bapana numpak tuntun ku budakna ngaliwati ka perkampungan kumaha nyaritana eta jelema kolot teu wiwaha mun bapana mah piraku teu seueuh nya ti baheula numpak budak tapi nu ka ayeuna tapi cara ku budakna numpak budak mah teu serba salah yang biarlah ulah tumpakan budak teh kuduan cenah baka kumaha hangge ngawangkongna ditumpakan kuduan eta doma kuda leutik bari begang ditumpakan kuduan ngariwat ka hiji perkampungan kumaha nyaritana eta jelema mun teu boga karunya ka kuda cenah nya leutik nya begang ditumpakan kuduan benerna pandangan masyarakat masalah gawe oge mata entong diaturkeun eujeung caritaan kahayang masyarakat jadi figur jadi tokoh mah aturkeunana eujeung syariat Kangjeng Nabi
akur henteu ieu jeung syariat, akur henteu ieu jeung parentahan, akur henteu ieu jeung larangan, akur henteu ieu jeung aturan. Selagi akur, apapun resiko yang terjadi itu resiko seorang tokoh, seorang pemuka agama. Selalu ada tantangan, dan bakal dilalui, bakal dilewati tantangan. Alus rincik manehana, goreng rincik manehana, tapi alus kudu cek Allah, goreng kudu cek Allah. Nah, usah cenah tegaweul cenah hangge teh nya. Wa may yudillu bihi ila fasikin, tapi teu nyasarkeun Allah kecuali eta contoh teh kecuali ka jalma-jalma anu fasik. Al orijina antaati fasik di dieu mah kaluar tina taat ka Allah, tegasna kalupur ka Allah, kalafir ka Allah. Henteu ditarima eta contoh teh nyata ku jelema-jelema tukang daraka anu teu pernah taat ka Allah, teu pernah ngagugu ka Allah. Dipasikin di dia kafir, sakur-sakur kafir fasik, tapi teu sakur-sakur fasik kafir. Sakur-sakur jelema kafir mah fasik, pelaku dosa. Tapi henteu jelema fasik, henteu setiap pelaku dosa itu kafir. Takdir taatan takwa oge. Ayat takwa teh paling dina dalika kitabul arabi dalil mutakin dina mutakin eta aya mutakin teh kakarek ngajauhan tina pakupuran pamusyrikan tapi encan bisa ngajauhan tina dosa badak. Ayat mutakin teh geus bisa ngajauhan tina dosa badak tapi encan bisa ngajauhan tina dosa leutik. Ayat takwa teh geus bisa ngajauhan tina dosa leutik komo tina dosa badak. Tilu tahap klasifikasina. Nah, jadi sakur-sakur kafir mah fasik. Jelema kafir pasti pelaku dosa. Tapi pelaku dosa belum tentu kafir. Rumah sak dirina berdosa, rumah sak dirina makhluk Allah, lah encan kafir. Henteu nolak kana ayana Al-Qur'an, henteu nolak kana wajibna salat jeung sabangsana, encan kafir, sok rayan teu salat. Nah, jadi teu sapati-pati nyesatkeun Allah kecuali ka jalma anu fasik. Jalma fasik teh anu kumaha? Jalma kafir teh anu kumaha? Alladzina yanquduna ahdallah. Nyata jelema-jelema anu mudar, anu ngabatalkeun kana janji-janji Allah. Ma'ahidahu ilaihim fil kutubi minal imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dicaritakeun dina kutub, dina pirang-pirang kitab, dina Taurat, dina Injil, dina Zabur, dina Suhuf dicaritakeun bakal datang. Nyaeta nabi akhir zaman anu jenengan Kangjeng Nabi Muhammad, baraneh kudu iman ka ajeuna. Dicaritakeun dina Injil, dina Zabur, dina Taurat oge. Tapi manehanna teu arima. Yang kuduna ahdallah. Maranehana ngaludar karena janji-janji Allah. Allah geus janji kitu jeung urang. Allah geus ngayakeun perjanjian kitu jeung urang. Baheula di alam arwah. Dina alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Nah maneh erek ngaku bahwa kuring teh pangeran maraneh kabeh. Qalu bala syahidna. Kantanan atuh Gusti. Abdi ngahanten bahwa Gusti teh pangeran abdi. Terus jeung sabangsa-sabangsana perjanjian harita. Maneh erek ngagugu ke kami bade, maneh erek bisa diatur kami bade, siapa tuh harita? Janji di alam arwah tuh harita. Gubragalan dunya manehna ngaludar kana perjanjian. Itu orang-orang kafir. Jadi ulah percaya kana janjina kafir mah. Janji jelema fasik ulah percaya.
Da sok ngaludar kana janggina. Ya, mata kan munafik dina cirina munafik ya ayat ieu sok mudar. Ada setiap kafir pasti fasik, pasti munafik. Wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ardi. Jalma-jalma kafir mah, jalma-jalma fasik mah sok margatkeun kana parentah-parentahan Allah. Tegasna ceuk Allah kudu iman ka nabi teu iman. Ceuk Allah kudu silaturahmi teu silaturahmi. Nah, eta teh ciri-ciri jelema fasik, ciri-ciri jelema kafir. Wa yufsiduna fil ardi. Jeung jelema-jelema kafir mah, jelema-jelema fasik mah osok ngaruksak di bumi teh. Bil ma'asi wa ta'wiki anil iman, kunaon ngaruksakna nyata ku maksiat jeung ku ngahalang-halang kana iman. Ngahalang-halang kana pengajian nya, ngahalang-halang kana dakwah, anu dakwah dihalang-halang. Gitu nya. Tablik akbar dihalang-halang. Nah, orang-orang kafir mah sapertoskeun kitu, orang-orang fasik mah sapertoskeun kitu. Nyeun reka perdaya, nyeun rekayasa supaya tidak tumbuh keimanan di masyarakat. Tuh nyeun cara. Wa yufsiduna fil ardi bil ma'asi, mereka berbuat kerusakan di muka bumi ku maksiat. Ari maksiat di rame-rame, tempat wisata, tempat hiburan, tidak. Henteu seberat nutup kana pengajian, henteu seberat nutup kana peribadahan, nutupna kana maksiat dengan sauhuru formalitas. Nah, eta orang-orang kafir, eta orang-orang fasik. Oh, gitu marupna urang teu direka perdaya, teu direka perkasa urang ku Yahudi. Yahudi Nasrani kapan? Mesti satu walang taldo angka Yahudu wala Nasoro hatta tatabi amilatan. Orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir muarido ka umatna Kangjeng Nabi Muhammad, muarido ka umat Islam, sehingga umat Nabi, sehingga umat Islam turut tumut karena agamana, karena budayana. Ya, mata terus direka perdaya, direka perkasa terus. Lupa nama kan direkayasa. Nah, tapi kan kalau mudan sieun, rajaban sieun, tapi kapar eueuh, pengajian eueuh. Wah, tapi kan ke aparat-aparat mataran ayeuna ngaraji da sieun dipecat. Wah. Ya, tutup pengajian dan lumayan tadi tuna tutup aja di diskotik kan dibayar di sana. Jadi super kacau. Nah, itu orang fasik, itu orang kafir. Anu bukan laku itu berarti orang fasik, berarti orang kafir. Apapun mereka, apapun beliau, apapun jabatannya, sipil, militer, rakyat, presiden, sarua yang punya sifatan seperti itu adalah lahir daripada kafir, lahir daripada fasik itu. Ulaika humul khasirun, orang-orang fasik itulah rugi. Rugi lain usahana lain rugi jabatan lain, da jabatan nama nutup pengajian teh ditaekeun pangkatna, nutup pengajian teh ditaekeun jabatanna, ditamahan duniana. Amun aya kiai ayeuna mendukung ayeuna kana programna zaman harita zaman Nabi. Ayah mereka iman ka Nabi ngadukung kana program-program ayeuna kafir, program-program Yahudi. Wow, ditambah atas sawah, atas kebun, atas mobil, atas kapal, atas kuda, atas onta. Betul ningali kobong mah dibangun, itu dibangun. Mendukung kana program. Ieu mah nyaritakeun di zamanna Nabi ieu mah. Bisi nyaritakeun di zaman ayeuna mah ditewak. Teu moal aya pengajian ditewak.
Gimana kan ya, ulah salah paham. Nya kita di zaman Nabi. Ngan mirip takwik anil iman dihalang-halang. Ngaji dihalang-halang. Itu perilaku orang kafir. Perilaku orang fasik. Marido ka urang ngayakeun ngaji kieu teh da teridoheun atuh. Lah di tewak ngaji masa tewak mau hayam. Di kurungna ge era. Wayuk siduna bila arti dan si samane berenane. Ciri. Wayuk siduna bila arti mereka berbuat dosa, berbuat maksiat jong. Gitu. Eta teh perilaku orang kafir, perilaku orang fasik. Hati-hati. Urang ulah daek direkayasa, ulah daek direka perdaya karena yakin orang kafir mah moal seneng ka urang. Pasti dihalang-halang. Gitu ya. Anu ngalang-halang secara jabatan tidak rugi. Secara nominal teu rugi. Kan? Secara duniawi teu rugi. Yang punya pangkat ditambah-tambah pangkat dan jabatannya. Yang punya pesantren ditambah-tambah pesantrennya. Sawahna itu yeuh ditambah-tambah. Anu ngahandap anu ngahalangan kana pergerakan manehanana dipenjarakeun, tanahna disita, pesantrenna diobok-obok, teroriskeun, diisiskeun. Anu ngahalang-halang karena pergerakan manehanana. Ormasna lamun bogoh ormas zaman harita dibubarkeun. Da ngahalang-halang karena pergerakan atas. Resiko perjuangan. Kembe berjuang kita mati, tidak berjuang juga kita mati. Mending kene mati kita berjuang daripada mati pecundang. Jadi hum hasilun rugi ini bukan di dunia, tapi lima syirihim ila nari al-mu'abbadati alaihim. Mereka dikembalikan, ditempatkan di neraka, bari diabadikeun cilaka yang manehanana. Di dunia mah ayeuna manehanana rek ulah cangkeng, ngamanfaatkeun kekuasaan menindas kepada orang-orang kecil, tapi isukan jaga di akhirat tah raoskeun. Ayeuna maneh hartana loba, sawah loba, imah gedong bertingkat, tapi isukan rasakeun. Eta mah mana jangan. Mudah-mudahan urang sadaya dipasihan hidayah sareng taufik tiasa ngajalankeun kana parentahan Allah, tiasa ngajauhan kana larangan Allah. Shadaqallahu adzim. Wallahu Iya, dia saya suka politik. Oleh jabatan, oleh dunia. Sing sangsara. jam berapa? Ya, 10. Pas Ali itu kan ketemuin saat Ali teh. Kadang teu segilanya. 11 kurang 10 menit teh ketemuin. Aya Ali teh. Bismillahirrahmanirrahim. Aw binansin. Wa in qala tagoyuru wa kana mau kasiran ae ulatayani aw aksaru fi surah tajid tagoyuri fi tahiri wa nansi. Syarat sesuci teh nyaeta kudu cai mutlak noge ulah mustakmal. Ulah mustakmal oge ulah mutaghayyir. Kudu cai mutlak oge anu goer mustakmal oge kudu goer mutaghayyir oge kudu goer mutanajis. Jadi cai mutlak
wuduknya atau adus tegasna susuci temenang sok sanaja temenang hiji kucai aya kajidan kucai ros kucai ginju kucai kalapa temenang aya kaidah kucai sirop kucai angeun temenang oge temenang kucai anu mustama temenang urut wudu urut adus temenang susuci ku anu urut make atawa kucai anu kacampuran mutanajis temenang gitu temenang tah ao binamsin ao binamsin atawa barobah teh kusabab kanajisan tak kamari cai barobah ku mustakmal ai barobah nasaeutik mah dihampura cai barobah ku warna ai robahna saeutik mah dihampura bisa keneh dipake susuci bahkan cai panguluban oge sama si encan disebutkeun cai panguluban salagi encan disebutkeun cai angeun eta bisa dipake keneh susuci encan disebutkeun ayeuna sop misalna gitu encan disebutkeun bubur jagong, bubur ketan, karek disebutkeun panguluban beas, panguluban buik. Nah, panguluban jagong tah eta tiasa keneh diange susuci. Nah, atawa cai barobahna teh ku minyak. Nah, selagi encan disebutkeun cai minyak masih keneh dipake susuci. Rek dina cai leutik, rek dina cai badan. Tak ayeuna mah barobahna teh binaksin kusabab kanajisan. Hai we barobah teh kusabab kanajisan. Wa in qala atau yuruk sok sanajan saeutik barobahna tetep wae najis teu bisa dipake susuci. Ku najis. Sok sanajan saeutik barobah. Urang boga cai sakulah tetapi kurang ti 2 kula di asupan cai kiih kurang sekelas min atau di kiihan kurang barobah lah barobah lah eta cai jadi najis eta cai teu bisa dipake susu wa in hek barobah eta cai mutanajis walau kana mau kasiron sok sanajan caina aya 2 kula atawa leuwih ti 2 kula jadi kusa beda kacampuran mustama jeung kacampuran ku mutanajis kitu nya nyai mutanajisna teu matak ngarobahkeun mah teu naon dina cai loba mah lamun dina cai saeutik pah anggar we sok sanajan saeutik najisna anggar jadi mutanajis bi surat ita tagoyuri ditohir wa najis eta dina surohan 2 barobah ku perkara anu suci jeung ku barobah ku perkara anu najis jadi beda robahna ku anu suci jeung robahna ku anu najis jadi robahna ku anu suci mah lamun robahna saeutik dihampura lamun robahna loba teu dihampura lamun robahna ku najis mah sok sanajan robahna saeutik bahkan teu katingali robahna oge eta henteu dihampura boga cai ayeuna sanaon saember urang kaacretan cai ompol tah eta jadi mutanajis eta mah beda deui jeung kaacretan kudu suci nyata ku mustama urut-urut kaacretan ge celakaninya maka eta cai henteu mustama kaasup kana gawe mustama keneh kaacretan saeutik mah atawa kacampuran gincu encan disebutkeun cai gincu mah dihampura keneh tegasna bisa dipake susuci keneh aya pertarasan masalah ieu aya anu pernah ngobrol terangkeun
masalah cai anu saeutik gitu nya. Anu kakenaan ku najis. Anak olah najis nu pangberatna anjing ya gitu nya. Bisa kejebur eta kan atau karena ember atau karena baskom gitu. Cainya salib. Tah eta teh biasa dianggo suci upami digabungkeun deui we. Dugikeun kana cai loba anu 216 liter lah gitu. Biasa dianggo deui gitu. Dan suci deui. Payun bahasa nanti payunnya. Nya. Bahasa nanti payun. Badai mustama, badai mutanajis kangaran, ayeuna bukan berupa CMR-nya. Ya. Ieu mutanajis MR, mutanajis itu aya 50 MR na. Digabungkeun kana adro, Ya. digabungkeun kana adro. Mangka eta cai jadi suci. Jadi suci setelah lamun teu barok. Ya iman teh barobah warna rupa rasa gitulah. Masih cai mutlak itu katiban najis sungkul gitu. Misalkan contoh ya anjing dijebur umpama teh mah mereka kulaman misalkan. Karena najis kan eta mah kulaman selain ukuran naon cai 2 ulah deui gitunya. Ulah mah ribuan liter gitulah istilahna mah gitu. Eta ya kabubur aya Bener salah situ. Jadi cai saemer kacupan najis sok sanajan najis mugo lado nya sakaraja najis anjing gitu nya. Dan ketika dicampurkeun deui mah ditamahan deui mangka jadi leuwih jadi 20 atau jadi leuwih ti 20 ukuranna nya aya nya ukuran Imam Nawawi ukuran Rafi'i nya 174 liter 175 liter lamun make liter nya lamun make kilo beda deui nya 174 liter. Sadrem lah, sadrem teh Ya, sederhana. kan sadrem teh 215 liter. Tadi jikeun we mangka eta jadi suci kembali. Sok sanajan tina 50 ml teh. Najis sadayana gitu. Dijikeun ngadem nah jadi suci. Contoh ayeuna urang. Contoh, urang boga sumur leutik saat lah kurang ti 20 cina teh kitu nya. Ucing murah gadinya kan buluna rambang di sok sanajan dicokot oge ucingna nya. Berarti bulu ucing itu kan najis, tidak dihampuran ngareuna cai oge. Kumaha carana? Da ulun ditahu urang nya cai itu hese. Wah, tamahan we cai kalinya, tamahan kucuran. Maka ketika kembali kana saeutik deui teh cai di saemer deui ge anger eta cai suci gitu carana. Kan terkecuali mungkin mergangnya seperti bahasa nu kamari. Cai teh anu geus kakeunaan ku najis dicicikeun kana reum sakeun jadi suci. Ngan lamun tina reum dicicikeun deui kana ember kana urut tadi berarti najis deui soal emberna can kumaha. Emberna can dicuci anggar kudu dicuci heula. Mun boga lado anggar kudu tujuh kumaha salah sajina ku taneuh. Emberna kudu kumaha deui. Lamun dibalikkeun ka emberna surat kamarnya gitu. Jadi emberna najisan Gitu. Jadi awal apa najis emberna beda jalan tina mustama mah da suci teh ya. Dikembalikeun di kana ember teh suci we tur nyucikeun. Lamun mutan najis mah ketika dihijikeun kana cai loba mangka jadi suci. Terus emberna kudu dikumaha heula ketika erek diisian di cai. Lamun teu dikumaha heula jadi najis deui sabab can dikumaha emberna. Jadi ngomah ember cukup lamun cai najis moho papa atau mutawasitoh mah cukup cai teh dikucurkeun kadinya dikencrong-kencrong sinan baseh dikucurkeun gitu teu kudu dikejeburkeun ka kulah. Lamun ulah aya kulah mau barang naon kitu-kitunya lah hese kudu barang jangan gitu. Haji anu ditawaskeun ku haji terus kabahas kamari haji 2 hari 2 minggu teh aya terus kabahas kamari teh gitu. Aya deui ukuran 20 aya. Jadi cai kulatain menurut Nawawi Rafi
213 meter. Ukuran bak mah 60 kali 60 lah. Hampir sami. Cai kula teh menurut Nawawi 174 kilo, 53600 liter. Cai kula teh menurut Rofi'i kilo 174 kilo, 500 kilo. Menurut cai kula teh menurut Rofi'i 176 liter, 40407 hiji. Cai kula teh menurut Nawawi 176 kilo, 475.000. Gila. Berarti uang jajarnya berapa? 175 menurut Imam Nawawi erek di kilo erek di liter. Menurut Rofi'i 177 kilo erek di liter erek di kilo. Jadinya 177 liter, 177 kilo Rofi'i, 175 Nawawi. Gemulang ke berarti urang kudu di liter heula nggak yakinkeun reuma. Tapi da teu kudu diyakinkeun di liter. Sabab aya wal kulatan bil masaha dina ukuran anu segi obat mah sasiku saparapat. Sasiku saparapat ukuran siku anu meujeuhna. Lamun urang mah leutik jeung meureun teh 2 siku kitu nya. 2 siku urang lama kan berat. 2 siku urang. Siku saparapat teh siku anu meujeuhna 2 siku. Jadi aya ukuranna. Lamun di tempat buleut mah kagigirna sasiku ngan panjangna 2 siku. Lamun dina tempat anu buleut gitu. Anjing dibahasna sama minggu anjingnya dina mana wal ulatani bil wadni khamsu mi'ati ritrin bagdadiyin takriban wallahu a'lam. 75 liter lah. 175 liter mah cukup 5 kali mandi. Lain ari kieu kan. Lamun najis dua papa atau anu najis mutawasito. Seperti teh kotok lah contohnya. Lamun adat garing berarti itu najisnya. Lamun adat orang garing gitu istilahna. Ya. Ingatkeun ka baheula ning kitu teh kotok di leueuan berarti teh ngaran teu pernah kakek najisna jika anu kitu nya. Kalau di teu leueuan. Berarti nya karena yang bak gitu nya. Nah dosa ngatep najis dosa di masjid, terutama di masjid. Seperti ieu aya dina dikotokeun dina anu kieu nya. Dina pasalah tengah gitu istilahna mah taro. Kan di kumaha teh geuningan sok pan ya sing kudu diangkat kabeh lah kitu nya. Mun mikir teh gitu nya mun di kumaha teh da mun di kitu mah gitu. Sok asa paurun. Ada di hampura teh dina luar salat. Dina jero salat mah teu dihampura. Berarti aya kene jentulna. Lain gitu kan maksudnya jaman namanya kadang mah aya teh nila berarti. Aya najis garing nya. Antara ka urang teu najis lah. Ngan pedah. Dina luar salat, dina jero salat mah teu kenging jadi kasusna nyabab najis mawa najis. Entong ning kitu urang keur ngamondo mah salat dicangcang kana bintis urang. Nah, eta sama sareng salat mawa najis. Kumaha lamun ditincak? Tah lamun ditincak mah teu naon tambangna. Nah, ditincak ulah ditarikeun. Kawas urang mawa budak anu encan disunatan, tapi mawa budak anu masih ngompoana make pempesnya, pempes kene. Tah, lamun ngagabugan ka urang, ngagabug nyekel ka urang, ukuran tina ukuran tumalina salat, batal salatna. Batal. Tapi lamun ngagilisi mah kieu wungkul ada kieu wungkul, teu naon. Henteu nyekel mah, henteu nanggeup mah. Lamun ada kumpul mah di antara budak anu can disunatan, budak anu can bersihkeun najis. Ada kumpul mah teu batal ka salatna. Lamun nyekel mah batal salatna. Kita sing kuring sok rada ulah cepeng kurang. Aya astagfirullahaladzim.
kunci motor. Kocinin. Tah. Oh, saudara. Lagi tuh jaringan, boga dosa tina ngantep najis. Sekarang mau soal yang pakai sengkel ke erang-erang pakai mendingan mana? Lalu najis semua. Soal yang pakai lahan itu nanti masih kita nih. Salat. Erang-erangnya najis itu. Oh meninggal Mau meninggal dan mau najis sama. Gua saya pakai sekalian udah itu masih sengkel salat-salat tadi. Oh meninggal kan beda mulai sholat nama Sah belum gitu. dengan mentas wudu kan memang sepak mata dilarang ke punya Lamun apa dia- kita sepak teh Najis. najis tas wudu kan pasti negeri nyabak eta jadi negeri urang teh najis. Kamu nyen bak mah yang bisa Oh, mending, dipakai kudu mah kudu ulah kurang dari 50. Hmm. Kanak 50 kayak gini 50. 175. Nah, yang utama mah genep. Mun genep mah jumlah cairnya 200 lebih. Kah kirim. Mungkin aja. Jam sebarang ini mana ini tanya nas. Ini syariah tuh chip ini syarat sama gitu. Gimana?